Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi wa af'alihi alladzi ba'atsa sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil khalqi bit tauhid bi bahiri ayati. Asyhadu an la ilaha illallahul mawjud bi ijadil ardi was samawat wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu jaa bil mu'jizat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala urusir rusul wa sayyidi kulli man laka alaihi sayyadah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa mawala. Ayuhal hadirun rahimakumullah, ittaqullaha haqqa taqwah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, dina buka ya khutbah khatib umaja kasadayana mangga urang nyetak diri janten jalmi anu takwa zahiron wa batinan. Urang ngetrukeun sagala modal anu aya pikiranana, tanagina, hartana pikeun disimpen di jalan Allah Subhanahu wa taala sebagai bukti ketakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Margi jalan kasalamatan anu pasti teu aya sanes angin takwa zahir sareng batin. Sabab Allah Subhanahu wa taala parantos ngajamin kabagjaan di alam akhirat pikeun jalmi-jalmi anu takwa. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, mangga urang sami-sami nengetan kana pidauh Kangjeng Rasulullah anu mulia sallallahu alaihi wasallam. Salah sawios hadis anu katampi ti Abu Hurairah diriwayatkeun di antawisna ku Imam Muslim. Anu unggalna al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Pihartoseunana ari jalma muslim anu sampurna nyaeta jalma anu muslim lainna ngarasa salamet tina lisana jalmi, tina panangana, jeung ari ngaran jalma anu hijrah nyaeta jalma anu nyangker nahan tina perkara anu dicare ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu hadis ngawurukan ka urang sadayana ngeunaan sabener-benerna jalma anu muslim. Upami ditinggal tina gramatikal bahasa Arab, penambahan alif lam dina lapad muslim ieu teh dawuh para ulama ngagaduhan makna lil kamaliyah, pikeun nunjukkeun makna kasampurnaan. Sehingga dina ngahartosanana jalmi muslim anu sampurna kaislamanana dumeh pikeun ngejar sebatas gelar muslim perkara anu teu sesah-sesah teuing gitu. Jadi nu namina muslim kusakadar ngayakinkeun Allah sebagai pangeran sareng Kangjeng Rasul sebagai utusan Allah cekap dijantenkeun dalil pikeun nerapkeun titel kamusliman. Tapi pikeun muslim anu sampurna anu diantawisna teh kedah gaduh ihsan. Teu cukup ku boga kaimanan, teu cukup ku daek ngalaksanakeun rukun Islam anu 5, tapi kedah aya anu langkung ti eta. Naon? Akhlak anu agung, akhlak anu mulia.
pikeun nyampurnakeun kaimanan sareng kaislaman. Jalma anu muslim anu sampurna nyaeta jalma anu dulur-dulurna ngarasa aman jeung salamet tina kajahatan lisana, tina kajahatan pananganana, oge tina sagala rupa bentuk kajahatan anu bijil ti manehna. Maka ieu hadis nekenkeun ka urang sadayana pikeun pinter-pinter ngajaga kana lisan. Sabab ku dosa lisan jalmi anu teu bisa ngajaga kana lisan, maka di dinya bakal timbul sirung-sirung perpecahan, sirung-sirung pipaseaeun, benih-benih permusuhan. Di mana geus terjadi benih-benih permusuhan, kadituna bakal jadi perpecahan. Beh dituna naudzubillahi min dzalik jadi peperangan. Pikeun ngahartosan ieu hadis, khatib nyandak kana sapalih kacariosan Hujatul Islam Syekh Imam Al-Ghazali dina Bidayatul Hidayahna. Di antawis cara pikeun ngajaga lisan nyaeta fa iyyaka antal ana syai'an. Anjeun kudu nebihan naon anu disebut al-li'an. Al-li'an nyaeta ngalaknat. Ngalaknat upami ditinggal tina bahasa syariat ari ngalaknat teh nyaeta upaya kulisana ngajauhkeun batur tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ku ucapan anu mana wae rupana, ku ucapan jeung bahasa anu mana wae kakupingna, tapi eta bahasa teh ngandung harapan tina ngucapkeunana, ngandung kahayang bahkan ngandung doa tebihna ngajauhanana rahmat Allah Subhanahu wa taala ka jalma anu disebutkeun. Dirincikeun ku Imam Al-Ghazali dina Bidayatul Hidayah, mimma khalaqallah, henteu ngan saukur jalma, tapi setiap anu ku Allah diciptakeun ku urang teu meunang dilaknat. Min hayawanin, bahkan sato anu mana wae, komo sato anu pagiling gisik sareng kahirupan manusia. Sebatkeun weh contona sapertoskeun sakadang ucing anu kadang-kadang ngaganggu kana kahirupan manusia, kana kahirupan anu boga iman. Nepikeun kami heulaan ngadahar kana tuangeun jalmi, kadang-kadang tanpa disadar bahasa-bahasa anu teu pantes diucapkeun ku seorang muslim dikaluarkeun. Sanajan kasato, lamun urang hoyong bener ngajaga lisan urang, hoyong ngaraih kana kasampurnaan iman, kasampurnaan Islam, maka sakadahna urang nabihan. Bahkan auto amin, tuangeun anu ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun rezeki pikeun urang sadayana teu meunang sama sekali ku urang dicawan komodilana ku bahasa anu mana wae. Bahasa anu kasar, bahasa anu kotor. Nu namina tuangan perkara nu jadi kabutuhan urang anu sakuduna kudu bernilai baik, bernilai sae. Malihan lamun urang ninggal kana salah sawios penelitian, percobaan. Aya salah sawios percobaan kumaha responna tuangeun atanapi leueteun nalika diajak ngobrol, maksudna disebutkeun bahasa-bahasa anu sae. Dua wadah lebeteunana tuangeun, teras eta dua wadah teh anu hiji disebut dipuji ku bahasa-bahasa anu sae, anu kadua disebut sareng dipuji ku bahasa sanes dipuji dihina ku bahasa-bahasa anu teu layak. Maka selang sababaraha waktos terjadi perbedaan anu kalintang ahengna. Tuangeun anu disebutkeun bahasa-bahasa anu hade jeung doa, maka langkung lami bertahan tetap seger dibandingkan tuangan anu disebut ku bahasa-bahasa anu teu layak, maka sangat tereh janten burukna, janten runtahna.
maka tuangan sakadahna ku urang dijaga, dimumule, ulah dicawan. Anggur mah ku urang teh ditapakuran, sangkan jadi jalan tambahna keimanan. Tina sapiring tuangan anu ku urang bade dituang anu parantos aya di poyeunan urang, cobi ku urang diemutan sedang ditapakuran. Henteu bijil, henteu dongkap ti sumber anu hiji. Aya anu dongkapna ti para patani, aya anu dongkapna ti lautan, aya nu dongkapna ti pasar, aya nu dongkapna ti benten negara, sareng sajabi-sajabina. Nu mawi syukur ka Allah Subhanahu wa taala kedah dipayunkeun, hindarkeun perkataan-perkataan anu teu layak, anu ngalaknat kana tuangan. Au insanin, komo atuh ka manusia teu meunang ngalaknat nyupataan. Bi ainihi, kana dirina, kana fisikna, kana perkara nu dipimili ku manehanana, kana kaayaan hirupna. Bahkan dina Maraqil Ubudiyah, hiji karya tulisan Syekh Nawawi Al-Bantani anu nyarahan kana kitab Bidayatul Hidayah, diuningakeun walau kafiron, sanajan eta jalma-jalma kafir teu bisa diharamkeun hukumna nyerang secara verbal, secara lisan, ngagogoreng, komo lamun teh mah ngalaknat sanajan eta jalma-jalma anu kafir. Dina ayana ge kesempatan keur ngalaknat henteu ku bahasa anu khusus, tapi bahasa anu ku Quran dicontohkeun. Allah mudah-mudahan ngalaknat ka jalma-jalma kafir secara umum, kafirna kafir harabi anu boga niat jahat rek ngaruksak agama Islam. Tapi sekadar perbedaan keyakinan, bari orang tetep puweg dina duduluran, orang kedah ngajaga sanajan beda keyakinan walau kafiran. Atuh komo lamun eta laknat teh, lamun eta ucapan dialungkeunana ka jalmi-jalmi anu secara dohir gaduh keyakinan anu sami sareng urang sadayana. Nabi ngawanti-wanti ka urang sadayana ngeunaan sakadahna urang kumaha ngajaga lisan. Nabi ngadauhkeun, ma syahida rajulun ala rajulin bil kufri ila ba'a bihi ahaduhuma. Tepati-pati di antara dua jalmi aya salah saurang anu ngalaknat, nyebut ku bahasa-bahasa laknat, ku bahasa-bahasa anu teu pantes, ila ba'a ahaduhuma, kajaba pasti salah sahijina bakal labuh kana jurang dosa. Ingkana kafiron fahuwa kama qala, lamun teh mah bener nu diomongkeun teh jalma anu teu bener, jalma kafir, maka manehanana anu ngomongna sarua direken aya dina kakafiran. Wa ilam yakun kafiron, jeung anu jalma upami anu diomongkeunana henteu kafir, henteu sesuai sareng nu dilaknat ku manehanana, faqad kafara bi takfirihi, justru nu terjadi jalma anu ngobrolkeun, jalma anu nyerangna ku kata-kata ieu anu sabenerna euteup dina kakafiran, tina ladang manehanana ngapir-ngapirkeun, tina ladang manehanana ngajejeleh, ngagogoreng ku bahasa-bahasa anu teu layak ka jalma anu aya di hareupeunana. Naudzubillah summa naudzubillah. Wa'lam annaka yaumal qiyamah la yuqalu laka lima lam ta'lan. Jeung engke sing emut dina poe kiamah anjeun moal ditaros naha anjeun teu ngalaknat si anu, naha anjeun teu ngalaknat si anu. Bahkan diuningakeun sanajan saumur hirup urang sadayana henteu pernah ngalaknat setan, teu pernah ngalaknat iblis anu geus puguh-puguh makhluk anu terlaknat, sanajan seumur hirup urang ieu teu pernah sakecap oge ngalaknat setan, di akhirat ku Allah moal pernah ditaroskeun. Tapi anu bakal ditaros adalah 5 talan,
naha anjeun bet nyawad, naha anjeun bet ngahina, naha anjeun bet ngajejeleh, naha anjeun bet nyandingkeun kana bahasa-bahasa nu teu pantes ka dulur anjeun. Ngemawi urang sadayana diantawis kewajiban pikeun nyampurnakeun kaislaman urang sami-sami ngajagi kana lisan urang. Dina ayat dina dauhan Kangjeng Rasul anu sanes, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sawe jalma anu ngaku iman ka Allah, iman kana poe akhir, maka mending keneh repeh lamun teu bisa berkata-kata anu baik. Mudah-mudahan urang sadayana dimampukeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngaraksa lisan urang, sangkan urang sorangan henteu cilaka akibatina ucapan urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil adim wa nafa'ana wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'ati wa jazarana am ma'siyati wa hadana ila sabilih bihidayatih wa taufiqih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi bimtithali amrih wajtinabi nawahi. Wa qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'a ibadatina wa tamim taksirana ya mujibad da'awat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar. Astaghfirullaha li wa lakum innahu